Oh my. Game. Tian abot tik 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 tik. Ikat kan sebenarnya. Wah, jadi kan ternyata. Murai lain pak. Wah. Banana is good. Banana is pampang. Laki ng banana. Sport. Good. That's good, banana. Banana is pampalaki ng banana. You know banana? Maraming klaseng banana sa mundo. Hey, no. What you doing, man? Thank you.
Tumatama!